Jangan lupa like, comment, and subscribe. Aing ayeuna eleh deui. Ba deposit aing geus dibayakeun geura. Aing tak kunaon si Andri. bangkar aing ayeuna caran kamari geura menang dijieun. Aweuna geus sababaraha kali. Duh, na ayeuna geura teh. Andri, anu naonan maneh ngagebugan meja? Aing teu teh. Kagetu ngebug teh. Atuh manyata sadar maneh sakitu tarikna ngagebugan meja. Maneh mah jajan henteu ngaruksak heueuh. Nya atuh teh hampura rek balik heula nya. Jig barina ge kalah ngaruksak hungkul si Andri mah di dieu ge. Pusing aing ek ngadepo deui duit teu boga. Lah. Kenan deh. Di terbolak malik ge ya. Saeun. Si mana Andri? Badas deh itu. Gedungan deh atuh jauh. Tunggu mana pun. Ek pinjam duit. Kamusibatan teh. Musibatan naon? Aya we. Bororaah minjemkeun urang ieu teu boga. Pelit. Ai enggeus teu boga Andri kumaha? Pona mah pelit. Andri. Nah, kadulur teh kitu geuningan. Barina ge urang teh nyaho maneh teh. Pastina ge nan eleh judi online lah. Koret. Pelit, medit. Gara si Andri, awas si Andri. Asyik dep we. Aku aing Kamana dep? Jajan, Aing apa sia kamari maneh nyolong jambu sia. jambu nusati. Nuwa endu sia, bejakeun ku aing sia. Ulah tuh ulah. Aku aing mah herek dibejakeun sia. Dibui sia 5 tahun kan nyolong jambu sia. Atuh ulah. Ya kan duit? Ya tuh lah, baik. Yang penting mah teu ka penjarakeun. Cik atuh jajan mah. Cik ini. Kurang jajan kumaha nya pan duitna lagi ku si Andri. Da. Kan lumayan. Cuma sakit da moal mah jeung ngadepo. Kudu mikir heula ya, kumaha pi duit teh. Tah. Pal. John. Sahanya kuliah kieu. Mana nih Andri? Andri. Aduh orang teh yo. Si Asep dibawa ke rumah sakit. Hah? Kunaon si Asep? Teuing kunaon nama. Kan urang yo ditambah rudak ngumpulkan duit. Oh, dibawa ke mana yang si Asep nak? Ada nyebut nama Kesetia Kawali, teuing tapi. Hah? Kesetia? Nya ke rumah sakit atuh mana masuk aya wae nanya teh. Ka Amis cenah mah. Dibawa ke Ciamis. Heeh. Ya tuhnya, urang mau duitnya nya. Heeh. Sugan we gede euy lumayan pan. Nambahan tisa urang deui ge. Mahi lah. Ya urang teu boga gede, bisa kieu. Atuh ieu nampinya ketitipan. Urang tadi tua ieu. Pidoana we nya si Asep ting geura cager. Kayak urang yang nyusul ka ditu. Ulah maneh mah. Maneh mah cicing mah di dieu. Kapan urang sewa baturan si Asep? Keun bae teh urusan urang ka ditu. Jeung barudak, mah cicing mah di dieu. Oh, tuh hari kitu mah. Atuh kitu mah urang ka ditu ka rumah sakitnya. Ya nuhun atuh nya. Ya heuh atuh. Atuh. Urang didoakeun si Asep sing genceng sakeun. Amin. Asa aneh si Andri. Ongkong, iya. Si Asep kering tapi gua dilongok. Setengah arti kan kumaha nya. Karena genep kelok lain kurang keneh loba jeung kasaha deui nya.
Cang, Nah, hai, kumaha? jangan si Asep gering. Jaring kunaon? Gering kunaon nama ngan nama kasegrong jaat nah itu. Cuma sebelum jaat segala. Bener sih teh ongkongnya teh. Aing ya dititah barudak udunan. Manek udunan mah. Aing sabar hae, Bang. Lah eta mah sarep kumaha maneh we. Ya, halik atuh eta di aing menang ngelaba. Terus jadi naik sabaraha? Karep eta mah kumaha maneh. Ya aing teh keur boga duit kitu. Ya dengan esa kieu nya. Heeh. Ya tuh nuhun urang ketitipan duit di maneh. Heeh. Mudah-mudahan si Asep singgara cagernya. Segera cager gitu. Nih. Nuhun atunya. Heeh, sok sami-sami. Urang ka ditolak. Sok ada. Sebenarnya 110 ya. Tinggal depo 100 ngan ujung rokok jeung kopi eueuh ieu teh. Kudu ka mana nih ngan deui. Lah balik-balik ke sugan emang ge milik. Yan, ka mana? Dik balik. Apal teu maneh si Asep gering. Wah, wanya. Heueuh, Pan kamari urang ge tas ngopi jeung geus Asep. heueuh tadi keberean jaat. Sing balik. Heueuh. Karena urang kita udunan. Maneh mere sabaraha maneh? Aing teh mau gede aing mah. Ya bae sabaraha we. Aya 10.000 ieu teh. Bae. Ya teh. Iya tuh. Dik ayeuna di mana si Asepna? Rumah sakit dirawat di kamari gitu. Orang ke corona ayeuna pulang ke mana? Atunya, Heeh. Sing cager gitu. Sing gara cager. kalau ka dibejakeun. Heeh. Oh iya nya. Siap. Mending kieu carana mah jangan depo menang, kudu jeung kopi geus menang. Abah kuningan gitu. Halo guys, ayeuna urang keur di warung sebelah teh ini. Halo, Bro. Tak ieu balan urang ieu. Pokok namanya di dia mah macam-macam sebelah kayak seperti sebelah ceker, sebelah tulang, sebelah nang, Sebelah ieu. tak ieu sebelah ieu makroni, asaan. Bangsa minuman segala rupa aya anu paling spesialnya eta minuman teh air mineral eta teh heran sok lah mangga kana dieu Alamatna? alamatna di Dusun Sukasari RT sabaraha itu RT hiji Desa Sukawening sok lah di mana-mana ge biasa ka dieu di Jakarta di Medan di Banten Di Bali. di Bali di Arab oge tiasa mangga Heuh ari tiasa-tiasa namu kapan be aku bekal we jeung ongkos atuh. Teu kira-kira meureun ari jauh-jauh teuing mah. pokokna mah wah jakal ka dieu mah Kumaha ngeunah-ngeunah? mantap Oke.